Kamu teh cantik deh. Sebenarnya aku suka sama kamu, Eva. Gimana ya cara ngedapetinnya? HP gue mana? Oh iya. Di langit cerah amatnya. Ya kalau tuh PW aing nya oke ya. Kowe ngajak ulin ditolak ku aing. Aing teu boga duit. Tadi nelfon aing. Bagong ganggarangan nelfon aing deh. Aneh budaknya. Halo. Bang, lu di mana, Bang? Gue lagi di Gagaleng. Ngerti itu sih ya Gagaleng. Gagalang apaan, Bang? Oh, nya. Esa itu udah ngomong jeung si aku duh indoan wae hirup di leuweung ge. Pusing atuh kana otak. Ngomong apaan sih, Bang? Gak ngerti. Lu ngomong apa kentut, Bang? Udah, Bang, kesini aja. Aku lagi butuh teman curhat. Oke, OTW, berangkat. Oi, hei, Kerenaan sih hari dia, belum hui. Aku pengen curhat, Bang. Ah, si Ais nyaho paling gitu tentang si Eva nya. Hah? Iya, Bang. Eva deui, Eva deui aing. Sempit apa dunia teh? Nah, gimana ya, Bang? Masih hayang naon? Aku pengen si Eva. Dari dulu belum dapat. Nomornya nggak dapat, orangnya kagak. Dibere ku aing ilmuna ya. Ngaca. Ngerti tuh? Ngaca, Bang. Ngaca maksudnya, Bang? Ngaca. Eta kuncina ngaca doang. Ya kan nggak tahu ngaca maksudnya. Aduh, aing ngomong jeung naon ya ieu kos kieu. Banget tuh, Bang. Engke tenang kau yang dibantuan, kunaon sih ah. Epa deui, epa deui. Sia manuk kieu ge kembang teh aduh rajin lah. So sweet. Ya udah ntar gue antar ke imahna. Bener, Bang. Mau. Iya benar. Oke, Bang, makasih. Siap. Kalau nggak ada lu gimana ya, Bang ya? Nyusahin mulu gua ya, Bang ya. Ya selau. Jeung aing selau ge atuh. Iya, Bang. Foto itu. Percuma, Bang, mau ke rumahnya juga. Kenapa sih ya? Udah tahu sendiri sekarang mah. Parah, udah. Baru gue curhat lo. Gimana sih? Curhat gimana, Bang? Tuh, lihat aja tuh. Naon? Tuh. Ih, atuh ulah deket. Siapa kan itu? Tuh, siapa kan itu? Coba tuh lihat. Ya kan? Aduh, ini juga, Bang. Udah gitu, Bang. Astaga. Ternyata ya sih ya. Guys, goreng lupa, goreng milik tidak aing ya. Woi. Woi, woi. Ih, Bang, awas, Bang. Bang, awas, Bang. Jangan ngalahin, Bang. Bang, kita malah makan. Makan. Lain sia saha sih emang? Siapa? Mun ngajurungkeun aing. Bang, kamu gua aing. Oke guys, thank you for watching my video. Mang ulah poho subscribe, like, komen mun pentu mun perlu share. Linknya ada di bawah ini. Nyalakan lonceng notifikasinya biar kelihatan film-film terbaru dari kami. Oke. Geus lah gitu ge Mang nya. Lah. Urang rek balik Mang, tunduh. Urang rek kalahan ieu ya tutut. Oh, gitu. Geus nya. Jangan sebelah kan. It's caught in the crossfire.